Suasana pagi di pedesaan Hegarmanah. Ini adalah palebah kampung Kaung Riung. Tah, ini juga masih keneh kampung Kaung Riung. Tapi ya mah kampung Kaung Riung anu bade bras ka kampung sawah, ka Cinyumput, ka Terum, ka sawah pentas. Ka dieu jalan teh tah. Kemana jalanna ge, Cek? Huy. Cek, ka mana jalanna geuningan di halangan, Cek? Ka mana teh? Bade ka dieu, Cek, Cek. Cek. Ayo Cek, naonan di dinya, Cek? Ka jalan apruk-aprukan. Cek nuju naon di dinya? Lain kot alus cahek meledug sing loba cek mah bubututan. Ece mani jiga kunti. Oh tidak gaya kunti cek. Ti ditu bijil tina durukan. Ari Ece tadi ka mana jalanna? Oh, di Pancal. Jika eta teh geuning deh. Teh nu kitu teh loncat. Loncat tinggi. Loncat tinggi ceng gitu.